Duh, aing amat ka mana cenah ieu teh lu? Oh, ka dieu. Aing teh angan cita tadi. Kumaha cenah ieu teh? Hei, Oman ke mana? Eh, teman si Amat. Amat tadi mah isuk-isuk mah. Ah ditu tuh, ka beh makamkeun da rusuh teuing naon. Heeh, bebersih juga nama. Aing teh angan cita tadi teu kepangi. Heuh, tuh ka beh makam ti isuk mula. Aing teh angan ditu lah. Hujung saya enggak kadi itu tadi ini terus tuh. Mas, mas. Eh, kok mana naon dengan Mang Amatnya? Ah, biasa ya teman Adi lancek ya. Kan ulah rusuh tapi ge. Heeh. Teh teuing lah aja. Adi lancek ya. Pentingan juga namanya. Heeh. Ulah kan lain kan. Aing mah euy. Sia-sia ti berat sekaburi teh ge ya. Karena angkat di salapan yang sapan kuat mah. Melobar jeung salapan kuat. Iya mah, angka kuat ya mah bener, ongkok milikin orang lah ya mah ongkok. Ah, itu sia-sia mah ya. Mas, ah, ayo mah, siapa ngongkong di Singapura ya mah. Mas, mas. Nih, nih, ayo mah yang berita yang kita tadi. Ayo, orang aku ingin rencana masang 42. Kalau kak ayo mana yang mana pasang 40. Ayo mah kumaha itu kemana. Orang mah kita keripaihan. Ih, ayo tuh dah. Kalau jenak Hongkong ya mah. Kekala Singapura selama ayo tuh ke Hongkong, Hongkong. Hongkong ayo bermain emang main paihan wae. Nah nomor teh. Kapan orang mah sesuai angka orang. Itu orang mah. Ya, gitu. Mata sesuai dengan rumus orang. Angka hirupna gitu eta. Terutama paihan, paihan gitu mah. Mana agama disalapan kabeh disalapan kabeh disalapan angka kuat disalapan 40 disalapan 52 tuh tempo tuh nya disalapan kabeh ah aing mana yang mah geuningan disalapan wae aing mah lah ieu mah angka paeh ieu mah angka paeh ieu mah moal moal aya Mang Oman jeung Mang Amat karena naon itu kurang ngurusin naon lur oh kos juga nu serius gitu euy. Ih, ngomongkan payah-payahan, oi. Oh, pahura ya dilancuk sih, ya, mah. Campurkan. Pahura kima lor, campurkan. Ah, aing mana mau main payahan wae nomor itu. Hayu, payahan wae, gini kan. Ih. Ah, nomor iya, mah, barab kuya, man. Yang nebuk di rumus, mah, meletak di podaran, oke, mah. Geus kieu. Cuman ulah kabobakeun ku Mang Amat. Heh, da aing mah tasih Amat pamawana aing mah. Ih, ulah ketemu Amat teh. Cing nempo ieu. Angka naon Mang Amat? Hiji salapan 70. Ieu mah jiga tanggal lahir Mang Amat tah. Mun urang teh menang nulis ka teh, di makam ieu teh anu dina jahul. Hiji salapan. Sugan teh pan mah tuh kabeh kieu. Hah, masih percaya kana anu kieu we jaman ayeuna nya. Semua menang nu kieu mah. Oh, enggak sih, karolot si kareling ya teh. Cuman mau kabo bawa ke muka Rio lah. Ayo lah, togel Hongkong, Singapura. Enggak sih, balik. Kareling. Soekun lah, jangan naon kayak togel semua ayah bengharna.